Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad dongeng Ki Agus Jago di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku Qobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadeudeuh ka Nyaha Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Duriat ti alam gaib. Ayeuna kantun bagian anu ka 27 nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Ian Aditya ti Palihan Rancah Ciamis. Kangge Kang Ian ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketik kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang masok bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Duriat ti alam gaib bagian anu ka 27. Kumaha salajengna sora cikopina betot simutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dung dung tes. Nah, akang leres. Akang teh nu tadi nyelametkeun mencek anu bade diraweg ku macan bodas. Cek si Wanoja mata biru. Barang ditanya kitu, Damar Anting rada ngagebek. Bari rada era dumeh tita tadi merhatikeun we si Wanoja. Tapi najan kitu, Damar Anting gancang ngajawab. Mohon ongkoh abdi teh kalarasan we peda ngalangkung ka ieu tempat. Mung hapunten ieu macan mah ulah dikukumaha. Kumargi ayeuna mah ieu macan teh tos insaf moal rek ngadodoho komo ari ngarekeb bikang anakna mah. Nya moal ngarekeb bikang anakan mah gitu. Si Wanoja mata biru katempo jika nunahan seuri. Lumeh ngadenge jawaban ti Damar Anting anu polos. Nu saterusna si Wanoja ngomong deui bari nganuhunkeun. Oh kitu. Hatur nuhun pisan Kang kana kasayanana. Da syariatna kasayan akang. Pamit aya pitulung ti salirama. Panginten mencek ingon-ingon abdi teh tos janten korban si macan bodas. Keke pami akang nu saleresna bari ka mana ieu teh Kang? Nya bade uwi hatunyi manya arek cicing wae dileuweung sieun teuing kumaha lamun aya juri ki sieun akang mah. Cek Damar Anting bari semu ngagoda si mata biru anu memang geulis. Tapi kajabat teh eta Damar Anting ngarasa heran. Dumeh si Wanonya nyebutkeun yen mencek teh ingon-ingonna.
Padahal kapan jelas pisan eta tempat teh di puncak gunung anu jauh ti pelemburan, komo deui ka kota raja mah jauh melamelu. Nasaha atuh nu sabenerna eta Wanoja. Harita Damar Anting ngan ukur bisa garo-garo teu ateul kana buukna. Si Wanoja mata biru jiga nu surti kana sikap Damar Anting anu keur bingung. Kalayan teu loba basa-basi deui, manehna gancang rangkeun diri nu sabenerna. Nepangkeun Kang, nami abdi Rarasinta. Abdi kawit ti Nagri Jin Suwartapala anu aya di ieu puncak gunung babasan. Pami perkawis mencek anu ku akang disalametkeun eta teh mangrupi ingon-ingon anu aya di taman karaton anu kaleresan keur kaluar dina tapal wates antawis Negeri Jin sareng alam manusia Kang. Sanggeus ngadenge keterangan ti Rarasinta, Damar Anting jadi unggut-unggutan najan teu pati ngarti kana kajadian anu tumiba ka dirina. Oh, kutan teh kitu nya. Nepangkeun atuh abdi Damar Anting kawit ti karang wiwitan. Mung hapunten bilih tadi aya nu teu dihaja atanapi katincak. Maklum simkuringan ukur manusia biasa. Sami-sami Kang, teu sawios-wios da sami urang teh ciptaan Gusti. Mung benten alam bungkul. Mangga atuh Kang, dihaturanan mendakan pun rama. Wayahna akang kedah ngiring heula sareng abdi ka negeri abdi Kang. Sakali ieu mah Damar Anting rada mundur salengkah. Dumeh ngarasa reuas basa Rarasinta ngajak ka nagarana. Pamikiranana kumaha mun dirina teu bisa balik deui beureunan Eyang Siralodra ka cida dedeupeunana. Rarasinta ngayakinkeun ka Damar Anting sangkan daekeun diajak manggihan karamana. Ulah hariwang Kang, engke uih mah ku abdi dijajabkeun. Tenang we, da moali candak nyasar ku abdi oge Kang. Kitu harita Rarasinta ngomongna. Jika nunggus nyaho kana eusi hate Damar Anting anu keur sabil. Nya mangga atuh pami kitu mah. Anu penting mah jajabkeun di we engke akang uwih nanya. Akhirna Damar Anting nyaluyuan kana pangaku Rarasinta. Salenti eta ongkoh dirina panasaran hayang nyaho kumaha kayaan di nagara Rarasinta jeung sakalian mangpang meungpeung pedah aya anu marengan ku mojang anu geulis. Sanggeus Damar Anting nya tujuan kana pangajakna. Harita Rarasinta nitah ka Damar Anting sangkan mereumkeun kadua panonna bari nyekelan leungeunna. Atuh puguh Damar Anting rada samar pola dumeh kakaraeun paantal kulit jeung awewe geulis. Tapi dalah dikumaha Damar Anting nurut bari teu poho ka Sirawing sangkan ngadekeun awakna kana bitis. Sedengkeun si Gagak Rimang mah cangegelek natak-takna. Reup mata Damar Anting dipeureumkeun, panca indrana waspada. Sok sanajannya oge anu ngajakna saurang Wanoja geulis, tapi da ari waspada mah kudu. Sanu nyaho yen si Wanoja teh bisingan ukur nyieun reka perdaya ka dirina. Heuleut sapanginuman teh Damar Anting ngarasakeun aya nu ngahiliwir tiis nebakan awakna. Dibarengan ku seungitna kembang eros. Tidinya kadenge semunga harewos sora Rarasinta nitah mukakeun panonna. Sok geura beuntakeun Kang. Teu talangke deui Damar Anting beunta. Nalika beunta ana breh teh Damar Anting kacida ngajenghokna. Kusabab dirina geus aya di hiji patamanan anu kacida endahna. Sakurilingna dipinuhan ku gunung anu ngemplok hejo. Cai curcor herang ngagenyas. Kupu-kupu anu jangjangna warna-warni rabeng haliber suka bunga hiber jeung papada baturna.
Tepati jauh ti hareupeunana katempo ngajengleng istana nu kacida megahna. Damar Anting anu panasaran gancang tumanya ka Rarasinta. Di mana atuh ieu teh nyi? Muni asaku araheng kieu. Rarasinta imut bari ngawalon. Pan ieu teh aya di negeri Suwartapala Kang. Anu tadi kantos disebatkeun ku abdi ka akang. Nyaeta nagerina Punrama anu jenenganana Syekh Ali Mustofa Kang. Oh gitu. Muhun ngartos ayeuna mah Nyai. Asa nemean akang mah ningali tempat anu saki endahna. Cek Damar Anting nembalan bari ngagarowan tungtung irungna. Sedengkeun Rarasinta sanggeus mereka terangan kitu manehna langsung nyungit. Tepati lila hiji kareta anu ditarik ku 4 kuda bodas katempo ngabretak nyamperkeun ka Rarasinta jeung Damar Anting. Reg eta kareta kuda teh eureun hareupeun Rarasinta. Hayu Kang, ayeuna ngiring sareng abdi pikeun nepangan Punrama. Kitu harita Rarasinta ngajak ka Damar Anting sangka naik kana kareta kuda. Kalayan teu boga deui pertanyaan, Damar Anting nurut ka Rarasinta naik kana kareta kuda anu langsung ngabretak deui lumpat ngajugjug ka istana Sawartapala dituturkeun ku si Rawing jeung si Rimang. Syekh Ali Mustofa numutkeun na carita ieu dongeng nyaeta saurang ulama sakaligus raja jin anu ngaranna geus kakoncara kajana pria. Tong boro-boro kolot sanajan budak anu karek beunta oge ceuk paribasana. Mun ditanya saha Syekh Ali Mustofa geus pasti nyahoeun. Kusabab Syekh Ali Mustofa ngabogaan budi parangi anu bear marahmai. Teu pedah saurang raja sikapna tetep handap asor sok sanajan karahayatna pisan. Adil tur wijaksana dina nyang hareupan sagarupa masalah. Sifatna resep mere maweh kasasama tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Ngajadikeun Syekh Ali Mustofa dipika cinta ku sakabeh rahayatna. Nagri Suwartapala mangrupakeun hiji nagri nu aya di puncak gunung Babasan. Gedong-gedongna dijieun tina batu pu alam warna hejo, dirias ku ngajungkiringna menara-menara masjid anu aya ampir meh sagala sela-sela. Kacaritakeun Damar Anting nu aya di jero istana keur diuk hareupeun Syekh Ali Mustofa anu ngarendeng jeung garwana nyaeta Nyi Lapus Papatma. Syekh Ali kacida nganuhunkeunana kana kahadean hate Damar Anting anu geus nyalametkeun ingon-ingon kameumeut anu jadi putrina. Anu saterusna Syekh Ali nanyakeun ngeunaan asal usul Damar Anting. Anting samemehna hambura amarek nanya asal usul hidup. Beda asa sabrehan gening rara hidup teh asa mirip pes ceples jeung anak lanceuk sapaguron ama anu aya di negeri Zabah. Gebeg teh Damar Anting kacida ngagebegna dumeh Syekh Ali Mustofa narosna samodel kitu. Nah hate Damar Anting timbul pertanyaan sanu sabenerna raja nu kiwari aya di hareupeunana. Sajongjongan Damar Anting pikiranana kumalayang kanu anggang. Hatena cuscos inget kana mangsa anu geus kasorang. Aya rasa perih anu ngadadak nyaliara kana ati sanubari. Komo deui ari ras kanu jadi rama jeung ambuna anu can panggih di mana laratan jeung nasibna. Harianeun jeung ibuna nu aya di negeri Sabama kapan ti saprak medal ka alam dunia oge. Dirina teu dirorok ku ambuna di Karanggali. Dirina dirorok ku ambuna di Karanggali.
Jadi wajar mun ayeuna manehna teu apal kumaha rupa nu jadi ibuna sorangan. Damar Anting harita ngawalon, mohon ama leres pisan pamipun biang mah kawitna ti nageri Sabah anu jenenganana Nyimas Bunawati Banuwati. Mungnya kitu dah abdi mah dirorokna ku ambu anu di Karanggali. Janten dugi kawangkid ayeuna oge teu acan kantos tepang deui sareng pun biang mah. Syekh Ali Mustofa sanggeus ngadengi keterangan kitu ngan gabrug we. Damar Anting digabrug bari diusapan. Hatena asa kagagas dumeh geus puluhan taun lilana can pernah papanggih deui jeung Kiai Nur Alif. Kari-kari ayeuna ya incuna dihareup kari-kari ayeuna ya incuna dihareupeunana. Pikeun Syekh Ali Mustofa ngarasa kacida bagjana. Bagja pisan ama bisa papanggih jeung incu nu jadi lanceuk sapaguron. Paingan atuh hidup mirip pes ceples pisan jeung Nyi Banuwati. Manit teu kapiceun saeutik oge. Jeung kumaha caritana hidup bisa aya di puncak Gunung Babasan. Ari hidup ayeuna cicing jeung saha lu. Nu saterusna ngan derak-dak we. Damar Anting nyaritakeun ngeunaan kayan dirina. Timiti ambuna jeung ramana nu tarung jeung Ki Jantra nepi ka dirina diudag-udag jeung Mang Rosid di leuweung tutupan. Malah ampir-ampiran dirina oge ilu binasa mun ceuk syariatna teu aya pitulung teh Eyang Siralodra nu kiwari jadi guruna. Syekh Ali Mustofa gogodeg bari ku mecrek bakat ku paur barang nyaho jujutan carita ti Damar Anting nu sakitu pikasieun jeung pikawatireunana. Saterusna Syekh Ali Mustofa neruskeun omonganana. Siralodra tetela anjeun teh manusia sakti. Siralodra Damar Anting ngarasa heran dumeh Syekh Ali Mustofa ngomongna kitu jiga nu geus wawuh kanu jadi guruna. Punten pami ama kantos tepang sareng pun eyang, cek Damar Anting nanya ka Syekh Ali. Ku ama moal waka dicaritakeun ayeuna. Engke oge hidup bakal apal sorangan saha nu sabenerna Eyang Siralodra. Ngan kacida bagjana hidup dumeh diangkat jadi muridna ku eta jalma sakti. Geus kitu mah Damar Anting teneruskeun pertanyaanana. Sok sanajan hatena jadi panasaran. Kusabab Syekh Ali Mustofa geus mutuskeun omonganana. Tepati lila sanggeus ngobrol ngaler ngidul jeung panca kaki Damar Anting pamitan sejamulang deui ka Karang Wiwitan. Hapunten ama, panginten ayeuna mah abdi teh bade teras pamitan we. Ongko hawatos bilih Eyang Siralodra dedeupeun. Har. Nah, meniru rusuhan teuing. Tenang we, da Eyang Siralodra mah geus pasti apalun hidup aya di dieu. Da moal samata-mata hidup dititah nyalametkeun mencek. Kajaba aya pamaksudan sejen pikeun Siralodra kasep. Damar Anting jadi ngareret karara Sinta dumeh Syekh Ali Mustofa nyariosna kitu. Sedengkeun anu direretna jadi tungkul semu era dumeh kabeneran dirina oge keur maling reret ka Damar Anting. Tapi najan kitu bibirna mah ngagelenyu imut. Bener pisan cek ama hidup. Cicing ngelawe atuh di dieu itung-itung ngareureuhkeun kacape. Da moal neangan ieu Eyang hidup mah. Da nya kitu geus pasti apaleun Eyang Siralodra mah kasep. Cek Ibu Lapuspa Patma Mairan. Hapunten Ibu ama,
sanes abdi kirang sono ieu teh panginten abdi bade maksa we kumarginya kitu pun eyang bilih bendu ka abdi. Nya ari kitu onaman mah ama teu bisa ngahalangan ngan hampura ama jeung kulawarga di dieu teu bisa mulang tarima. Tapi ulah riwang bisi sasab mah Rarasinta bakal ngajajabkeun hidup nepi ka karang wiwitan. Para wargi sadayana gancangna carita kasorenakeun waktu sang surya surup Damar Anting undur diri di karaton Sawartapala kalayan diiringkeun ku Syekh Ali jeung Nyi Lapuspapadma. Balikna dijajabkeun ku Rarasinta naek kareta anu ditarik ku kuda sembrani ngabretek ngajius ka awang-awang nembus portal anu misakeun alam gaib jeung alam manusia. Teu kacaturkeun lila di jalana Damar Anting saparakanca geus nepi ka pakarangan padepokan Karangwiwitan. Ramena sorak kuda ngagerwahkeun Eyang Siralodra anu keur jongjon zikir. Manehna gentak kaluar, tarangna semu kerung, matana disipitkeun. Barang ningali nu datang teh tetela Damar Anting, Sirawing alias Macan Bodas jeung saurang wanoja geulis. Eyang Siralodra gancang nanya bari ngabageakeun. Ai Anting, syukur pisan hidup salamet jeung bisa balik deui. Tapi kunaon atuh inca zeutik oge ari datang jadi mawa awewe. Coba itu jadi ayam Macan Bodas sagala rupa. Eyang asa dengar ti ieu teh Anting. Cek Eyang Siralodra nanyana jiga anu heueuh heran. Harita Rarasinta langsung munjungan sanggeus turun tina kareta kuda. Sedengkeun Damar Anting gigisik garo-garo teu ateul bari ngawalon. Numawi di perjalanan teh tepang sareng Nyi Rarasinta dugi ka abdi ngiring heula ka nagerina Eyang. Kumargi uihna bilih nyasap nya anjeunna kersaeun ngajajabkeun abdi dugi ka dieu Eyang. Alesan wae ongko mane mandi. Ayo geraga jero Eyang aya obrol geuneun. Mangga Eyang mangga. Damar Anting jeung Rarasinta nembalan mani bareng nu saterusna mah sararea ka jararo. Di jero padepokan Eyang Siralodra ngamimitian muka obrolan. Muji syukur ka pangeran dume hidup kiwari geus jadi pemuda dewasa Anting. Muga-muga kunambahanana umur jeung hasil miguru ka Eyang. Hidup bisa nyangareupan susah senangna pahit amisna kahirupan. Geus waktuna hidup ngalalana maluruh nu jadi indung bapa. Jeung deui ku Eyang bakal dijelaskeun ngeunaan ieu Rarasinta nu sabenerna. Sinta sok hidup gera mulih ka jati mulang ka azal. Tembongkeun diri nu sajati gera wakca balaka kana raga nu zanyana. Sok Rarasinta. Cek Eyang Siralodra nitah mulang ka Rarasinta. Katempo Damar Anting heran. Tapi caritaan Eyang Siralodra kajadian. Nah atuh sanggeus Eyang Siralodra balem dadak sakala Rarasinta robah cirimna jadi kujang anu gagangna tina emas. Sedangkeun si Macan Bodas jadi sapasang jamparing jeung gondewana. Cerak. Kaayaan poe harita di sajeroning padepokan Karangwiwitan sajongjongan mah eueuh nu ngomong sakecap-kecap acan
harianeun ari pikeun Damar Anting mah anu masih kene kabawa ku ahingna kanyataan. Sabot keur kitu galindengna sasauran Eyang Siralodra mampu meupuskeun jemplingna kaayaan Karangwiwitan. Hehehe, tah geuning ayeuna mah geus gatoyan saha-sahana nu bakal marengan hidup pek gerarawatan eta Gujang jeung Ki Jampalodaya. Kusabab eta dua pusaka bakal maturan salila hidup ngalalana. Tapi omat ulah dibawa caliwera komo dipake adiguna mah Eyang teu mereaan Anting. Gunageun eta Gujang lamun bener-bener nyawa hidup geus dina kayan kaancam. Jeung deui dina engkuning maluruh kadua kolot hidup utamakeun pikeun nyalametkeun heula Nyi Rati nu ditawan ku Ki Jantra di Linggabuana. Nu saterusna hidup kudu bisa nepungan si mata malaikat demi masdikeun di mana barda bapa hidup ayana. Kusabab manehna nu nyekel sakaberuziana kumaha hidup sanggup ngajalankeunana Damar Anting. Mangga Eyang sanggem pisan sareng hatur nuhun kana sadaya wejangan ku abdi tangtos bakal dijantenkeun kanggo bekal kahirupan Eyang. Sakali deui hatur nuhun kana sanes kanten sagarupi nu tos dipasihkeun kalayan ditampi ku kabingahan anu tangtos bakal dipatri ku abdi dina ati sanubari Eyang. Cek Damar Anting dumareuda bari nyuuh kana lahuna nu jadi guruna. Nya syukur Eyang ngaraza bunga jeung regreg ku ayana hidup ayeuna geus asak jejean. Jung isuk mah geramiang ku Eyang didungageun muga sing lungsur langsar dina nyangareupan pait jeung amisna kahirupan jaluk. Kitu harita pungkasna obrolan antara Eyang Siralodra jeung muridna Damar Anting anu ngarencanakeun poe isuk bakal ngamimitian ngalanglang buana demi maluruh dua kolotna. Teu karasa peuting mimiti datang ngarungkupan beurang anu poe tadi satia marengan. Caangna cahaya bulan nyaangan dibalur ku pating karetipna bentang anu rapang jiga nu silih kiceupan. Ngeclakna cai ibun dina tungtung daun gugurilapan ngagenyas nungkulan peuting nu kiwari geus robah deui jadi beurang. Niti wanci anu mustari ninggang mangsa anu sampurna. Isuk-isuk kene Damar Anting geus ngagedig indit ninggalkeun padepokan Karangwiwitan sakaligus tinggalkeun guruna anu merhatikeun ti palebah lawang panto. Pileleuyan Karangwiwitan. Mudah-mudahan hiji mangsa aing bisa datang deui nepungan anu jadi guru kalayan aya dina kasalametan. Kitu gerendengna hate Damar Anting anu kebat lumampah kakalerkeun. Si Gagak Rimang sapapanjang jalan ngear di sada. Bari sakapeung macokan tak-tak, sakapeung deui hiber muter mancaran saluhreunana. Tara-tara ti sasari si Rimang tingkah paripolahna jiga anu tagiwur kitu salah kieu salah. Kayan ieu nimbulkeun rasa kaheran pikeun Damar Anting. Harita lengkah Damar Anting kapaksa ngarandeg handapeun tangkal gede anu saterusna diuk bari nyarande. Ari pangrasana mah diuk teh naluhureun akar anu malang di jangjalaneun. Sedengkeun si Gagak Rimang matana teu ngicep-ngicep manco tina dahan kai palebah akar anu didiukan ku dununganana bari teu kendat di sada. Aya naon Rimang
gening jiga nu tagiwur kitu, sing tenang atuh sing tenang. Cek Damar Anting bari ngaheotan sirimang anu samar pola. Ngahiliwirna angin asa nikmat karasana ku Damar Anting. Nu harita asa ngadadak tunduh. Tapi karek ogerek ngalenya, na atuh ti luhur ngadadak. Ujug-ujug. Oh lo. Waktos nah kabujeng seep wadia balad ATE ofisial. Keun atunya. Ye dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.